Nah, ya ngopi sore-sore, aduh. Kopi udut. Ah, nikmat euy. Euy dikah. Ane gawe kudu ka mana nih euy? Nyen pangjaga ya. Aduh. Halo, mani teh kudu ka mana? Kira-kira ulin ya euy. Eh kopi euy. Aduh, joli si anjing. Coba mantap. Lupa ya tuh ah. Aja tong dibeakeun. Anjing. Kohok kitu itu deh kah? Astagfirullahaladzim, ieu kopi. Soak Urang teh teh euy aya piomongan ya. Ya omongan naon ieu teh? Urang teh rek gawe Ka mana ieu teh? ka Banten, Gawe naon gitu? dagang cilok. Ah, tuh dagang cilok kudu nyen pangjaga teh kah? Apan kieu teh loba sainganna teh ketat. Kudu aya pangjaga dina awak teh. Anjing, ka Banten rek dagang cilok isi bagong deh. Dek aya kawauhan mah. Saha? Aya pokona mah lah serius ieu mah. Arek mah. Dukuna halus teu? Halus bagoy jajim ya mah. Arek mah. Ayo buru coba. Alah ayo. Aya ieu tah. Halus bagoy di dieu. Ayo buru teu. Assalamualaikum. Jadi naon ieu teh jang ka dieu teh. Nyata kieu bah, ieu teh rencangan. Hoyong damel cenah ka Banten bade dagang cilok. Terus kumaha ieu teh maksudna teh? Tah ieu teh rencangan teh hoyong gaduh pangjaga bah. Yang gaduh pangjaga naon ieu teh sing puguh. Rupi-rupi pangjaga teh soalna. Pokona bah urang mah hayang laris, awak hayang salamet, hayang teu ditanya, dikadek teu ngeurak, alhamdulillah. Meh gawe teh salamet. Gampil jang gitu mah ieun kelak urang sanak jimatna. Kalem jang aya jimatna ke urang sanak kelak. Tah jang ieu jimat. Ya kumaha bah makena bah? Diange jang cenah dipake ketu ieu teh. Angin kita di luarin acing. Jangnya insya Allah lah lancar. Jik Bah hari teh kumaha bah? Bayar maharna da abdi mah teu gaduh cash. Gampil jang kirim we make kris ku abah mah nya. Anjing. Eta dukun gaya make kris anjing. Dukun ti mana ieu Bagong? Oh nya tuh bah, hatur nuhun atuh bah nya. Nya. Nah, siap bah. Nya, atuh bade uih heula atuh bah aya namanya. Nya, nya. Ya, siap. Assalamualaikum bah. Waalaikumsalam. Didoakeun ku abah. Ah, aing nganter si Pipit, geus euy rek inget gawe parunya anjing. Kita habis palepak ya. Ah. Tingalikeun. Aduh, Jimat aing. Gaya gitu euy. Wah, Arek yakin izin, ya arek laku ya. Arek pamit ka mana arek ngata gawe. Oh, berarti nya. Oke, sing hasil tuh nya. Siap, siap, sing hasil. Siap. Siap, S, S. Gini. Sing hasil, S. Ah!